Bismillahirrahmanirrahim. Wangsit Siliwangi dina raraga nyambut kasumpinganana Ratu Adil Imam Mahdi caturangga urang Sunda anu baris mingpin bangsa sareng nagara. Dina wangsit Siliwangi aya katerangan heulang paeh kamerkaan. Dina sanes cariosan deui Eyang Siliwangi bakal aya raja panyelang anu mulih ka jati mulang ka asal. Maung tujuh teu bisa ngamuk, badak salaksa teu bisa meta, kaburu ciung luncat ka luhur panggung. Bari baladna teu sabaraha saukur tutunggul rejeng kalakai anu meunang ngumpul-ngumpul waktu inyana keur ngalalana. Jalma-jalma bakal marentas walungan lir ibarat odeng anu dipalengpeng. Bakal ngadegkeun babakan anyar di Cawene anu deukeut ka Leuweung Maja. Mun beurang rame ku nu tutunggulan, mun peuting rame ku nu gogoongan di Gunung Halimun. Rapang damar anu teu minyakan nyaangan ka mangsa anu baris datang. Eta satria anu bakal mingpin teh nyaeta Ratu Adil, Ratu Pamunah, Caturangga urang Sunda. Somah-somah bakal ditarima kalawan syarat kudu ngucapkeun dua kalimah syahadat. Lamun beurang rame ku nu tutunggulan, hartosna sanaos tos akhir zaman oge tetep perekonomian masyarakat berjalan terus. Segala macam kegiatan masyarakat sanaos parantos akhir zaman tos muncul Imam Mahdi tapi tetep berjalan terus. Mun peuting rame ku nu gogoongan di Gunung Halimun, gogoongan di Gunung Halimun hartina rame ku nu dikir ngamulyakeun Allah anu Maha Agung. Gogoongan Allah anu Maha Agung. Beurang peuting tetep masyarakat bakal ngamulyakeun Allah tur perekonomian tetep berjalan terus. Gogoongan di Gunung Halimun teh hartosna siang wengi jalmi bakal ngamulyakeun Allah ku salat fardu, salat sunat, puasa, puasa fardu sareng sunat, ku tasbih, ku wirid, ku dikir, ku sagala macam kagiatan anu ngamulyakeun Allah. Eta namina gogoongan di Gunung Halimun, artina Halimun teh zaman kegelapan, zaman sesat, tapi orang Islam bakal kiat tina kaimanan tur katakwaan ka Allah anu Maha Kawasa sanaos zaman kegelapan oge. Rapang damar anu teu minyakan nyaangan ka mangsa anu baris datang. Hartosna damar anu teu minyakan teh Al-Qur'an, Al-Hadis, eta damar anu teu minyakan anu nyaangan kana kahirupan urang anu bakal nuju ka alam kalanggengan. Damar teu minyakan hartosna firman Allah anu kedah dianggo ku jalmi sadaya kanggo kasalamatan hirup di dunya sareng di akhirat. Eta damar anu teu minyakan nyaangan ka mangsa anu baris datang, nyaeta mangsa urang hirup di dunya sareng mangsa urang hirup di alam akhirat engke. Kalawan syaratna somah-somah bakal ditarima teh ku ngucapkeun dua kalimah syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Urang antos kasumpingan Imam Mahdi urang Sunda anu tos diserat dina wangsit Prabu Siliwangi. Salam ti Mang Encep Hendriana di Waduk Dharma Kuningan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.